الله الذي جعل هذه الشهر سيد الشهور وأنزل فيه القرآن وعظم قدره بذلك ورفعه وأجدل فيه الإحسان بفتح الجنان فتمتع نشره بذلك وصوغه وأكمل فيه الامتنان الامتنان بتغليق النيران أشهد أن لا إله إلا الله الملك المنان وأشهد أن سيدنا محمد عبده ورسوله إلى كفة الإنسان والجد اللهم صل وسلم على خير الأنام وعلى آله وأصحابه الكرام أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون ngabagiakeun bulan suci Ramadan para hadirin rahimahumullah saum teh hiji rukun anu kacida pentingna dipentingkeun ku agama anu geus diheula ari saum anu diparentah ku agama Islam lain saum mrek maruman bebendon bebendon pangeran atawa mikat kariduan lain mutih lain matang puluh tapi nahan diri tina dahar ngirum jeng jima dimimiti bijil pajar nepika suruh na panon poy nohonan perintah Allah subhanahu wa ta'ala kalawan nganggap yang saum terhiji didikan bikin ngaresuk kalau nyangling budi supaya bisa jadi jalma anu salilakna taat serta mibakti ke Allah subhanahu wa ta'ala. Pangandika Allah subhanahu wa ta'ala a'udzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim ya ayyuhalladzina amanu kutiba 'alaikumus siyam kama kutiba 'alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun surat al-baqarah wallahu a'lam bil muradin ya jalma-jalma anu ariman kamararing diwajibkeun saum cara anu geus diwajibkeun ka jalma-jalma anu samemeh marane sangkan marane jadi jalma-jalma anu karakua dina ayat ieu aya kecap la'allakum tattaqun anu maksudna pangna diwajibkeun saum teh nya eta sangkan jadi jalma anu takwa anu mibakti sarta supaya kaasuh muttaqin nurutkeun galurna di ayat urang bisa mastikeun yen saum teh lir ibarat tarajik titieun jalma anu hayang naik kana martabat muttaqin upama ditetek hiji-hiji tekinten segerna paedah sareng hikmahna anu aya hubungan jeung kasehatan kukituna tetela yen saum teh ibarat tarajik pikeun ngarojatkeun diri kana martabat muttaqin tapi kumaha lamun saumna teh ngan wungkul ngan telan pejit bari teu mirosea hikmahna maksud jeung tujuanna eta saum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngadawu kam min shaimin laisa lahu fi saumihi ila dhu wal aqas pirang-pirang jalma anu ngalakonan saum tapi
metik hasilna ngalah buah nasaum salian tilapar jeng dah. Wakola aidon man lam yadak kaulal juri wal amalatihi falaisa lillahi hajatun fi ayyada'a ta'amahu wa syarabah. Hadis riwayat Imam Bukhari. Sing saha anu teu daek ngajauhan kecap jur, yakni kecap anu jahat, jeung teu daek ngajauhan kalakuan anu jahat, Allah mual ngahargaan kana kalaparan jeung dahgana. Supaya saum anu dilakonan ku urang teh tapetik hasilna ka alabuahna bisa ngaronjatkeun martabat urang kana darajat muttaqin, urang perlu ngitenan maksud jeung hikmah-hikmahna. Ulah ngan bungkul ngarandapan lapar jeung dahaga anu teu dihargaan dina pidau Gusti Allah anu sae. Upama urang ngitenan nu aya dina sabudeureun urang dina bulan Ramadan geus teu pantes disebut bulan Ramadan, malah pantesna dilandih ku curak-curak da balanja oge 2-3 lipeteun bulan-bulan sejen. Dina Al-Qur'an anu saum teh disebut sakihun anu pihartieunana anu nyaraba upami diemut-emut kacira pisan karasana yen anu keur saum lir ibarat anu kenyaba sabab loba papanggihan dina satengahing perjalanan anu tara kapanggih dina sapopoe di antarana nasehat anu katampa dina kalaparan patali jeung tulung tinulungan sarta ku entragna bareng sarerea kada lapar katingali sarta karasa samarata sarerea sarasa sarta sausaha. Dina tengahing perjalanan anu nyaba katingali pada lesu pada sepak keur dilatih diri keur diuji jiwa teu lesot tina paninggal Gusti Allah anu maha suci. Najan nyorangan bari sadia dahareun oge lapar teu nitah dahar tetela ngandelan tauhid anu perlu berlaku sakopoe sarta dina setengah perjalanan saum karasa genah betah enggoni ngambah alam karohanian sabab saum salsa hiji sabab anu bisa ngadegetkeun takorub mideges ku Allah ka Gusti Allah seperti anu diterangkeun dina Al-Qur'an yen Allah teh deukeut ngabulkeun kana sing saha bae anu hari ninggalkeun kana kahayang jasmani ngahasilkeun sahna saum ari ngajauhan tina jur akhlak anu jahat maka sampurna saumna. Para hadirin wa rahimakumullah aqulu qawli hadza wastaghfirullahu li wa lakum wa li sa'iril muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah alladzi lam yaqta 'anna ma'a kasrati dhunubina fadla wal sabaqat rahmatahu 'adzabahu wa ghalaba ihsanuhu 'adla wa fawwada in'amahu 'ibada. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan 'abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'da.
Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ila yaumil qiyamah. Amma ba'du. Fa ya ayyuhan nas ittaqullah haqqa tuqatih bintisali ma'muratih linaili ridho. Wajtanibi manhiyatih litab'udu 'adzabahu wa ghadabah. Wardo Allahumma an jami'i sahabati wa qarabati li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam khususan li sayyidatina Khadijatul Kubra wa Fatimah az-Zahra radhiyallahu anhum ajma'in. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Amin. Allahumma qir lil mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat. Amin. Al fahiyati minhum wal anmat. Amin. Allahumma ansur man nasaraddin wa hdin man khadal al muslimin wa ja'an. Allahumma baldatana hadhil baldata Indonesia aminatan mutmainna rahiyata wasagi rabbil ladil muslimin. Amin. Rabbana atina fid